ka Gusti nu Maha Suci ngedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini aki ngembakeun jalan laratan katampian kesan mandi kaleuwih sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran pongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pancikan pun sapung rasun karumuhun kahyang Prabu Silih ngumur badi pajajaran pangaubang silih nugelar di tata Sunda muka lebar keluar